Ulina main game wae norak, si orang lembur. Main we. Mang lagu nolan lele satu. Lele spirit gitu saeutik. Coba boros spirit. Ah, iya tah. Aduh, rada kabut atuh saeutik. Rada saeutik kena kabut, rada kabut. Aduh, naon. Hei. Sardak garelo. Rada kebutannya saeutik tah. Aduh. Teh kunaon ya? Aing ye. Kebut saeutik. Kunaon ya? Kunaon ya? Kunaon ya?